nya. Jaek naon atuh eta teh? Arek beresan tangkal. Lah aing mah hayu we hayu buras beres nu kitu lah bararosen nempona ge. Henteu, ieu naon teh pan aing geus diberes sendiri mah sapoe. Iya. Adi gawat bantuan. Geus yoyo antep lah yoyo asa bararosen nempona euy. Tadi tukeun eta akutan. Yoyo, geus antep yoyo engke teh dititah mindahkeun deui rarudat nempona ge ah. Ayu we kitu. Heeh, kayaknya dititah pindahkeun deui ge yo. Heeh, karudat-rudat. Kaditu. Mana? Kaditu tuh, kaditu. Kudu ditukar-tuker we. Dia. Heeh. Tempo jeung gugutrut teh. Sakedeung deui dititah pindahkeun deui yo. Iya, hanyuam. Ya, yoy. Yoy. Entong, tong antep ulah didenge. Ada atuh tadi ya kan. Ulah didenge. Ngamuk ieu mah. Apal adat. Alus? Alus adatna teh? Iya. Tadi tuh kan tuh kan itu tuh kan lawang kan lawang. Bener kewe lamun kayu kemang namanya mau libere. Tuh, yoy geus ulah daek yoy. Tempo udah. Geus ijah. Geus mung. Engkena teh sok salah deui. Tah ieu karet kebo teh mahal, karet kebo teh. Lah, karet kebo mahal. Mahal. Barahan mahal. Sekitar wen teulah. Geus ijah lah geus bararosen nempona jah. Bosen. Bosen lieur nempona oge. Ti ditu ka dieukeun, ti dieu ka ditukeun. Menang duit mah lain si Ina. Emang aya nu nanyakeun kitu? Ubah, itu kan bodas sih amuan daunna ya. Tah jangan burak tah.